Rasulullah SAW, maka eta sholawat teh naik ka langit atawa seungitna eta sholawat teh naik ka langit. Sakabeh para malaikat sakabeh sato ngamu seungitna eta sholawat, kecuali golongan jin jeung golongan manusia. Jadi manusia jeung jin mah ku Allah teu diberi kemampuan ngamu seungitna eta sholawat. Cek sabali keterangan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta uninga kasadaya umatna, apal kasakabeh umatna. Tapi Nabi leuwih apal ka umatna anu ngagungkeun atawa anu maca shalawat ka anjeunna. Sababna aya malaikat-malaikat Allah anu ngadugikeun ka Kangjeng Nabi di mana ya umatna nu ayeuna di alam dunia maca shalawat ka anjeunna, termasuk anu ngagungkeun ngayakeun maulid anjeunna. Jadi dilaporkeun ku malaikat junjunan, ieu Mang Ujang ulang Cibabat itu anakna Mang Asep ngaos shalawat ka junjunan. Ieu Mang Udin anakna Mang Ucup ngaos shalawat ka junjunan. Ieu Mang Juhe kabeh disebutkeun ku para malaikat-malaikatna Allah, disogolkeun diasongkeun ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tuba thumma tuba thumma tuba liman amana bi wa lam yarani. Maka bahagia kerja jalma teu pernah ningali kami jeung Nabi tapi iman ka kami. Jadi urang sadayana kudu syukur ka Allah Subhanahu wa taala nya. Urang mah dijadikeun umat Nabi anu cinta kana shalawat Nabi, dijadikeun umat Nabi anu cinta kana maulid Nabi. Sabab loba ti golongan umat Nabi anu teu cinta kana shalawat Nabi, loba ti golongan umat Nabi anu teu cinta kana maulid Nabi. Ta urang mah kudu syukur ka Allah, alhamdulillah urang dijadikeun jelma-jelma anu hormat ngagungkeun, bahkan diajar mika cinta ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka jaminan kerjal manu cinta ka Nabi, jaminan kerjal manu ngagungkeun Nabi, jaminan kerjal manu ngahirup-hirup sunnah Nabi, jaminan kerjal manu ngalobakeun maca shalawat ka Kangjeng Nabi, jaminanna maut husnul khatimah. Bahkan aya satu hadis orang ingat-ingat pokoknya mentasalla riwayat Imam Kharaiti jeung Imam Nasai yang mulia radhiyallahu taala anhu ngadawuhkeun salasatun jelema ieu la taubata lahum, eueuh tobat ka eta jalma. Maksudna la taubata lahum teh ku Allah teh diberi taufik, ku Allah teh diberi kasadaran, teh diberi hidayah keur migawe taat, keur migawe tobat. Hiji jalma anu man lam yaqra'is shalah wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, jalma anu teu daek maca shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jalma-jalma nu model kitu mah dibere hidayah ku Allah, mah dibere taufik ku Allah, kitu keur ngalaksanakeun tobat. Jadi konsepna jelema ahli syurga teh kudu ulah boga dosa. Jelema nu ahli syurga teh kudu ulah boga dosa. Lamun urang nanyakeun deuk kumaha teu boga dosa, pan urang teh tukang nyieun dosa. Tah maksudna jelema-jelema nu ahli syurga mah nu rek maot husnul khatimah mah biasana memeh maot teh ku Allah teh diberi anugerah tobat. Tobat kitu ka Gusti Allah, haneul baheula kungsi ninggalkeun salat, haneul baheula kungsi henteu puasa Ramadan, kaduhung baheula kungsi udud dina bulan puasa, kaduhung baheula tara ngalobakeun maca Quran. Tah tobat ka Gusti Allah memeh maotna teh. Tah jelema nu dibere anugerah taubat ka Gusti Allah begitu jelema anu rek maot husnul khatimah, rek jadi ahli syurga. Salah satu sabab anu nyebabkeun jelema maot husnul khatimah teh jelema nu hatena ngait kitu, hatena ngait ka saha?
ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Imam Yusuf bin Ismail An-Nabahani ngajelaskeun di mana jalma ahya sunnata Rasulullah, di mana jalma hirup sunnah Rasulullah, berarti eta jalma teh maca shalawat ka Kangjeng Nabi. Jadi cik Imam Yusuf mah jalma nu inget ka Nabi teh diganjar, inget ka Nabi diganjar. Contoh kieu, urang make senal, pan sunnahna make senal teh katuh heula. Lamun cek dina kitab fikih mah tayamun teh ngaheulakeun anu katuh. Pada saat orang poho make senal suku keceh heula, ku urang dicabut deui. Gitu tuluy ingat bahwa sunnah na Kangjeng Nabi teh suku katu ta eta teh geus diganjar. Sabab ingat ka Kangjeng Nabi. Atau orang geus salat maghrib, umpamana geus salat maghrib, tuluy ngobrol poho bahwa geus salat maghrib itu sunnah ba'diyah maghrib 2 rakaat. Tuluy orang ingat ka Nabi bahwa itu ba'diyah Nabi itu sunnah gitu, ba'diyah maghrib itu sunnah. Lalu orang migawe ba'diyah 2 rakaat. Eta ingatna lain salatna. Eta geus diganjar. Luar biasa na baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana umatna ingat ka Kangjeng Nabi diganjar ku Allah Subhanahu wa taala. Pasti di mana ingat ka Nabi pasti jelema eta migawe sunnah-sunnahna Nabi. Di mana jalma geus ngajaga sunnah-sunnah baginda Nabi pasti ku Allah diberi anugerah moal wani migawe perkara dilarang ku Allah Subhanahu. Moal wani, moal lamun geus biasa ngaraksa sunnah-sunnah Nabi. Diberi anugerah, diberi kemampuan ku Allah, diberi kahayang ku Allah teu wani migawe larangan Allah, teu wani ninggalkeun kewajiban-kewajiban Gusti Allah. Eta teh berkah irtibatna, berkah nyambungna hati orang jeung baginda Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi sabalikna di mana aya hati umat Nabi anu teu nyambung ka Nabi, nu poho ka Nabi, nu jarang maca salawat Nabi, jarang maca sunnah-sunnah Nabi, maka fa insyaallah jelema eta dijauhkeun ku Allah tina rahmat-rahmatna Gusti Allah. Jauh, boleh pintar tapi teu saleh. Boleh katalar itu katalar ieu tapi teu ngamalkeun. Boleh nyaho itu nyaho ieu tapi teu diberi anugerah keur migawe. Gitu. Namun jauh di baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab Rasulullah teh miftah kunci. Gitu. Rasulullah teh kunci jelema menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Innallaha wa malaikatahu